Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi anjalas sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa tilkal jannatul lati uristumuha bima kuntum ta'malun. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, pimpinan cabang Persatuan Islam, pemimpin peserta otonom, kru media yang sudah hadir pada kesempatan kali ini, dan semua bapak-bapak, ibu-ibu yang ikut andil untuk mensukseskan acara pengajian ini. Mudah-mudahan kita yang berkumpul di tempat ini mendapatkan ridho dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak lepas dari setiap kebutuhan manusia yang setiap hari beres ibadah, kita sudah ditunggu dengan ibadah yang lain. Jadi hirup jalmi mah teu cicing. Tadi ibu bapak tos ibadah, ayeuna urang diantosan kudu ibadah nu anyar. Nanti selepas ini kita sudah disiapkan lagi dengan ibadah-ibadah yang lainnya. Faida parogta pansob wa ila rabbika farghab. Urang maboga amal we Pak, bunya keun bae sangakeun we ka Allah, meunang naonna mah teu kudu dipikiran. Kita diperintahkan oleh Allah untuk menanam. Kita diperintahkan oleh Allah untuk dia itu merawat. Kemudian diperintahkan oleh Allah untuk menjaga dari hama. Masalah panen jeung teu masangakeun we ka Allah, ngarah teu capek jeung mikiran panena. Karena tidak sedikit orang yang dia menanam tapi mikir jeung kumaha cara panena. Padahal kita tidak ada kemampuan apakah yang ditanam oleh kita itu akan dipanen oleh kita atau kubeurit. Kan urang ge teu apa. Jebret teh punya bulan alaeun ari pek teh beurit ngadon mie heulaan tinu arit. Arit geus diasah beurit teh heula. Memakan kemudian apa? Tapadi kita. Lalu kita marah di depan Allah. Ya Allah, ditengtengeun cenah ieu teh. Paling abdi teh geus beak biaya, nah cenah bet ku beurit. Ceuk beurit teh naon? Beurit teh ngahulang we mikiranna nu boga sawah. Apa salah beurit, Bu? Apa salah tikus? Tikus tidak salah. Tikus tidak tahu bahwa yang punya sawah itu adalah orang yang suka ibadah. Malahan utara sholat panen, hari nu sok sholat henteu, keun bae da beuritna kitu apaleun atuh. Dan di pikiran kita cenah teuing-teuingeun beurit teh cenah teu nyaa ka ibu, ceuk saha? Bari ibu bapak tiap tahun 3 kali panen dan itu berjalan beberapa puluh tahun, tidak pernah mengeluh. Tembok kuburit sekali langsung nyarekan Allah. Inilah berarti hidup kita diukur dengan ukuran seperti itu dunia kita. Padahal di Al-Quran walal akhiratu khairu wa abqa. Jadi orang kudu mikir teh ka hareup lain mikir ayeuna hungkul. Bagaimana kita ke depan akan lebih baik. Ada sebuah wawancara, orang ataupun anak sekolah mewawancarai seorang petani. Pak, duwi jadi petani cenah ieu kumaha? Cenah ujang. Ripuh jadi petani mah cenah. Isuk-isuk kudu ka sawah. Batur mah ningali senang. Bapak mah macul cenah. Isuk-isuk geus kaserang punya, kemudian bolokot kapanasan. Lamun aya naon cenah kudu dijaga, lamun aya manuk kudu digebahkeun cenah. Tapi can tangtu cenah boga ataupun panenna teh sesuai dengan biaya yang saya keluarkan. Ceuk anu nanya, berarti Bapak jadi petani kumaha? Ripuh cenah. Ngeunah keneh nu dagang. Anu dagang mah teu kudu ngadakuan 3 bulan 4 bulan cenah. Hayang beas tinggal ngeduk. Jeung teu kudu papanasan. Naon sababna? Aya di jero toko. Diwawancarai we Pak anu dagang teh. Bapak, bagaimana Anda menjadi seorang pedagang? Apakah Bapak jadi pedagang itu senang? Senang dagang mah ripuh. Batur sarare geus jam 2 kudu balanya ka pasar cenah.
Murad batur mah tahajud abdi mah cenah kudu mawa pad motor keluar mawa mobil bari tiris-tiris kudu ngabengkot bolokot cenah kana ka jero pasar kudu diangkutan bararawu awak teh muka kios cenah geus didaguan kudu meuli batur mah sarapan deugin ka poho cenah abdi mah sarapan asaripu dagang teh cenah cek petani anu ngeunah pedagang cek pedagang ngeunah keneh PNS cek dagang ya tinggalnya ngeunah PNS tinggal ukur digawe cenah meunang gaji geus tetep gajina ge cenah teu kudu mikiran naon tiap bulan sakitu meunangna lamun gering aya askes da tingali lamun ayeuna pangsiun geus disiapkeun pangsiunanana ni asa ngeunah cenah jadi PNS mah cenah ditanya PNS PNS ditaros Bapak ari bapak laras cenah raos jadi PNS cenah naon gaji teu meunang teu bisa gede sakitu we meunangna sakapeung cenah gaji jam tanggal 2 ja tanggal 5 geus beak ngeunah nu dagang jeung ngeunah petanina petani mah tinggal ngarawuan panen cenah lila nu dagang ngeunah abdi mah asaripu bari ngajar bari sakumaha ge anger we gaji teh sakitu cenah teu ngeunah jadi PNS teh ya teh atuh saha anu ngeunah teh atuh si PNS teh Ustad beunang mah sajam dibere duit 2,5 juta eta ge dimere nya 4 kali ngaji merenah aya 10 juta ngeunah jadi ustad tuang tara meuli disadiaan ku panitia cek ieu teh cek PNS ieu teh kan ieu teh can tamat ieu teh ngobrol teh ngarareunna cenah ustad mah tinggal metikan we cenah ukur ngomong hungkul dibere ku batur cenah tuh cek taros ustad laras jadi ustad teh raos saur saha itu saur PNS cek ustad teh cek lain usaha lucu ya mah dugikeun gaya ustad anu dibayar 20 juta atuh saja saurna teh ngeunah saurna teh ade bek ditaros ripuh jadi ustad oh gitu kumaha batur sare ustad ngaji keneh batur mah papanggih jeung budak jeung pamajikanna ustad mah kukurilingan keneh neangan lemur anu can kapanggih da ngajina teu jelas alamatna nya asaripu batur mah gegeleuyeungan piknik poe minggu ustad mah ngaji ustad ucu can pernah piknik naon sabab poe minggu dipake ngaji asaripu cek ustad ari saur ustad anu ngeunah anu senang nu mana cek ustad teh nu gelo ngeunah mah nah ustad nu gelo mah tinggal seserian nu ngaboe tuang teu kudu mikiran tinggal ngahuang teu mikiran gaji teu mikiran naon sakapeung papanggih jeung jelema babat batur anu hayang papanggihna teh asa ngeunah cenah jadi nu gelo teu mikiran hirup teu mikiran naon manya tuh manya urang teh kudu jadi nu garelo ya tidak mungkin kan seperti itu nang ieu Pak nu bade ngawawancarai nu gelo bingung manehna kudu ditanya kitu nu gelo akhirnya sudah stop lagi geus moal ditanya nu gelo mah naon bisi salah saya bisi salah kaula anu nanyana akhirnya apa pertanyaannya siapa yang senang itu kan anu senang teh saha atuh Pak anu mana haroyong tinggal tapi Allah menjawab dengan bahasa yang simpel illal musallin jalma anu sholat tukang tani gini bawa sholat mengeunah disyukuri we batur mah tingali kudu meuli beas abdi mah tingali alhamdulillah tinggal panen illal musallin jalmi anu dagang dibawa sholat mah ngeunah batur mah kudu tani genep bulan kakara panen abdi mah tinggal ngeduk illal musallin keur PNS alhamdulillah batur mah cenah kudu bobolokot rek beunang duit teh abdi mah tinggal digesek geuring teu kudu mikiran da geus disiapkeun cenah askesna illal musallin ustad kumaha
sarua ningali batur mah ribu hayang boga 1 juta ge eta kudu sabaraha jam kudu nepikeun ka aya jami jam 7 sampai jam 5 50.000 dibayarna cenah ieu mah ustad kudu syukuran ningali bu sajam batur nepikeun ka ngamplop teh anu sakieu kudu disyukuri eta teh nu gelo teruskeun tah dan nu gelo mah tara salat tapi nya rekora salat kumaha dina salat lagi sangsieun salah tapi sampai di sini itulah yang disebut dengan hidup kahartos banyak geningan kurang lalajo karek ngomongkeun bahwa dia sudah menangkap para pelaku ataupun pelaku penjual narkoba teu lami dirinya ditewak anu ngomongkeunana naon sababna itu yang dia berpikir hidup di dunia itu seperti itu siga nampak bojona jeung budak nama teu apalin bapana kitu teh apal-apal teh geus dina TV ditewak cek bojona teh nah siga si apa budakna ibu itu cenah apa ditewak nah cenah teu apa da ti dieu mah disaragam nah jadi akhirna make rompi oh sakit ngagilah Pak hirup majami makanya kalau ibu bapak berpikir duniawiah maka kita akan apa itu akan susah hirup ma'atos we walal akhiratu khairul laka minal ula walal akhiratu khairu wa abqa ada orang yang tidak percaya terhadap surga Ustaz cantang tuh surga jeung neraka aya make jeung ripuh-ripuh boga amal cenah surga jeung neraka lagi cantang tuh aya keun bae bisi aya keun bae bisi aya sakitu we eueuh mah bae teu rugi da keur urang biarkan orang berpikir seperti itu. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, di sini kita akan menjelaskan bahwa ternyata yang lebih kita nikmati dan kita abadi di dunia mantep Pak, urang-urang nerangkeun saha we jelema nu asup ka surga. Keunda ustad geus sering nerangkeun, tapi kusim kuring bade dijelaskeun di dieu. Cing atuh Pak, urang teh boga amal teh keur anu amal mana anu bakal ngasupkeun urang ka surga. Al-Qur'an menyebutkan wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Surat Al-A'ad Az-Zukhruf ayat 72. Semua yang Allah persiapkan oleh kita atau yang dipersiapkan oleh kita oleh Allah sudah disiapkan untuk kita semuanya. Sampai kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau menyampaikan, kalau Anda berpikir duniawiyah maka surga sudah lebih dari itu. Kata Rasulullah, lama dakhala ahlul jannah, ketika orang sudah memasuk di surga, fihi surahun, kemudian ada orang yang berteriak menyeru, jalmi-jalmi tos lebet ka surga aya anu nyalukan nah gitu Pak, surga teh gitu. Alhamdulillah kan ibu itu bakal ngariung teh model kieu deui Pak, model kieu deui teh tong dianggap enteng ruang riung kieu teh bisi pajarkeun moal dibalas ku Allah nya anu maksakeun jadi suku ge ini anu keur jangar ka dieu sugan we di pangajian mah leum leungit jangar aya anu ka dieu aya anu nyeri waos di dieu teh harupi-rupi kusim kuring katinggal semua anu nyeri waos anu nyeri mastaka anu cilik ngahiung wae aya ya anu gerudat jeung salakina aya anu ning ayeuna geus memikir mengemutan bojona aya sadayana gini dia sok da kusim kuring katinggal mau bisa dibohong nya. Kenapa? Karena kita berkumpul di sini yang penting satu dalam hati yang sama. Maka hirup mah kudu kerja sama, ulah sama kerja. Beda Pak, sama kerja jeung kerja sama. Kerja sama mah nyambung hate, lamun sama kerja mah can tantu nyambung. Garawe bareng tapi apa? Hatena teh nyambung. Tah anu nyambung mah di mana kerja sama. Urang kan nyaminya. Jamaah kerjasama dengan ustad kerjasama dengan jamaah, nyambung hate. Beres ngaji teh pan urang teh nyararapung cing didoakeun. Pulang ti dieu teh Bu ni bunga hate teh geus didoakeun ku ustad-ustad. Nya sim kuring ge bunga didoakeun ku ibu ku bapak. Nepikeun ka ustad cing panjang iswanya, cing sehat ustad, cing bawari milik. Ngeunah didoakeun kitu teh. Tah ieu disebut kerja sama. Kalau kerja sama itu bagus, kalau sama kerja belum tentu. Belum tentu. Skill harus bekerja sama, bukan sama kerja, bukan ya sok Bu sakitu we.
Kemudian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang menyeru itu mengatakan fi hadhal makan, di tempat ini ta'isyu fihi, kalian itu akan hidup lama, walan tamuta abadan, dan tidak akan pernah mendapati mati. Itu saudara Nabi, kalian akan hidup lama dan kalian tidak akan menemukan mati katanya. Di dia yang mau, di itu mau apa? Sahur Nabi ya teh, sahur Nabi. Walan tamuta abadan katanya, tidak akan ada orang yang meninggal di sana. Jami sadayana bak di itu mabu harirup terus. Kemudian Rasul melanjutkan, satas tamiru pitamattu'i bisihatin jayidatin walan takuna maridon ilal abadi. Engke di ditu jalmi sarehat moal aya anu gering. Di dieu Pak garing, di ditu mah moal. Maknya di surga sampurna. Ya. Ini di surga diabetes. Moal anu darah tinggi. Wa kullun mayadkhulul jannah bisiha. Jalmi ka surga mah Pak sarehat sadayana. Moal katinggal Bu atuh nu hulang-hulang di ditu mah. Di dieu aya nu ngahulang banyak. Di ditu mah moal nya di surga hulang-hulang. Kunaon Bapak ieu di surga hulang-hulang? Mana bisa nabi ieu cenah. Nyari cangkeng cenah. Nyari ditu nyari cangkeng. Bah, moal. Kenapa kata Rasulullah tasta ataupun satastamiru pitamatu ibisihatin jayidatin wala takun maridon pil abadi. Di ditu mah moal aya nu teu damang. Sarehat jalmi teh keun bae ti dieu mau panyakit ngantunkeun keun we di ditu mah disehatkeun sadayana. Mata lamun aya jalmi Pak teu damang Bu terus pupus keun we hese rek nyiparatan dosa teh buat teuing di ditu mah urang geus bersih dosana. Di ditu disiapkeun cara kita betul-betul sehat luar biasa. Tah ieu anu teu percaya kana iman, mun teu iman mah itu mah kaharti hadis ieu teh. Seneng ngadongeng kitu pajarkeun teh. Pajarkeun teh ngadongeng. Manya Nabi ngadongeng. Ya. Lalu kemudian lanjutkan wasata dolu daiman sogiron walan takabbura ilal abadi. Di ditu mah jelema teh ngarora. Dia akan awet muda dan tidak akan menemukan yang tua. Bu tinggalnya arano 35an dina keterangan sanes mah rata-rata orang 35 tahun. Sok mulih ti dieu ngaca. Nu 35. Dina HP aya kan tinggal di dieu 35 tahun ke belakang. Aku urang jieun sorangan. Oh, baheula teh urang teh kitu. Engke teh di surga teh bakal sami sadaya. Rata-rata sakitu. Nuju memejeungna. Karena aya di diri teh gini kan sumping ka Rasulullah. Ya Rasulullah ari mah aya di surga. Moal mah jangan ngajangin. Ngajangin. Jangan kitu we tunggu cek Nabi teh ka dieu atuh ulah wah ka jual punungan. Da eta di diri masuk babari punungan. Sarua jeung aki-aki. Ka dieu atuh nama teh ulah ka jual ngajangin ka atuh. Atuh nama teh lila-lila umur cenah ari moal ka surga keur nanaonan. Ka dieu sadayana di surga moal aya nu kolot. Semua akan muda dalam waktunya seperti jalmi 35 tahun. Tah ding. Mulai usah lucu sakieu teh. Nekeun bae da muji batur da puji batur mah hese ku sorangan we. Ya. Ya model iswa sakieu teh Pak teu nya. Pak Haji teh ngan. Bakal ke 35an, Bu Haji 35an kitu teh Bu. Mungkin mah glowing moal aya nu ngagulawi. Ya, sampai disebutnya bisihatin jayyidah. Artinya apa? Dia betul-betul awet muda, Pak. Anti aging, bisihatin jayyidah itu. Jadi artinya apa? Dia muda sekali kelihatannya. Seger. Atuh Pak di surga aki-aki jeung nini-nini hungkul sok kabayang ku Ibu. Jadi itu mah nya rarempo bilangnya. Jeung asa leumpang di banyak sakerek usaha itu. Jadi itu mah cara rajak atuh Pak itu. Bikin tiap hari Jumat pikul yaumil Jum'ah, setiap hari Jumat ibu-ibu memakai pakaian putih dan dia belanja ke pasar yang ada di surga. Kita di Jumat teh enggak enjing-enjing teh ibu-ibu teh belanja Pak ke pasar. Jadi dengar nih ibu-ibu mah teu di dunia we di akhirat we belanja teu. Ya, sabab eta sifat awewe mah eta. Mata lamun teureun belanja ibu-ibu mah geuring sakitu we. Mata kuli pengawasan tuh tinggal seger isa kaseran sadaya. Sok ngarah udaragan teh bariak bunga hatena. Ya. Itu Ibu tiap Jumat beri ibu-ibu. Tapi teu marawa kantong. Ya, dan nyarana kantong merek pengajian, Pak.
Dan ibu-ibu pengarawat kantong pengajian. Moal ditaros naon maksudna. Dan sahara apa? Ya. Jadi ibu bapak itulah. Kemudian wasatastampi'u walan tahzuna abadan ilal abadi. Engke di surga moal aya jalmi anu sedih sadayana senang. Tah tadi wangsuli kanu tadi petani, nu dagang, PNS, ustad, gelo gitu mah. Oh ngariung bianana. Nya sis di payun asa gelo bae tadi di surga. Sing nu gelo di dieu mah cageul gitu. Sumon pan ka surga, manya di surga nu gelo coba. Calageun sadaya dapat tadi diterangkeun. Di dieu mah sarehat. Ustad kalebet nu gelo sumun. Apa di mana? Hengke we daguan atuh. Bisi pernah papanggih jeung nu gelo, engke nah siadal ka surga. Malahan lu leuwih ambeul ti heula manehna asupna. Itu mah geus nagog ti heula. Itu geus ti heula cenah. Oh, ternyata sebelum gila dia banyak amal soleh dan dihitung sebagai amal solehnya, maka dia akan dimasukkan ke surga yang sebelumnya ada di Ashabul A'raf dulu, tapi amalnya banyak, dia dimasukkan oleh Allah ke surga lebih dulu. Mungkin bisa seperti itu. Beres pak itu atas bu. Jadi tah eta cara mikir ka hareup. Urang matok mikir ayeuna, mikir ka hareup. Mata hirup mah kudu naon? Hirup mah tong hitungan sakitu. Tong hitungan hirup. Sok moal gede rezekina. Ya. Kalau kita atau hidup tidak hitungan, babari rezekina. Lamun hitungan sakit tuh rezekina. Model digawe. Nah dibayar 50.000 nepikeun ka jam 12. Leuwih 5 menit eta mah dihitung-hitung. Alah sia dilebahar leuwih di jam 12. Da abdi teh dugi ka jam 12 meni hitungan, mata rezekina teh sakitu we numutkeun waktuna. Urang mah ulah, Pak. Naon Bu? Ngarah ku Allah dibere rezekina leuwih loba. Kemudian kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau menyampaikan, melanjutkan hadis ini, beliau menyampaikan, uritul jannah, aku diperlihatkan surga ketika Isra Miraj itu katanya. Tinggal Pak, ditinggalkan surga sama Rasulullah. Aku setiap aku pun dilihatkan surga kepada faida ahli dakhiliha. Ternyata orang yang memasukinya orangnya beda-beda. Muka surga teh aya nu ieu, aya nu ieu, aya nu ieu. Cek Nabi, nah cenah nu ieu mah kieu Bu, nu ieu mah kieu. Oh, ternyata kata Rasulullah ada orang yang masuk surga tetapi dia itu berbeda amalnya. Beda amalna, Pak. Sok Bu bade nganalkeun naon atuh Pak urang yang mudah-mudahan we lah teu kabehanana ge urang teh aya hiji we nu bisa asup ka surga teh atuh. Ya. Peperieun man ieu teu bisa nu ieu atuh. Yang pertama, yadkhulul jannah bi ilmihi wa yadkhulul jannah bi malihi wa yadkhulul jannah bi aqlihi wa yadkhulul jannah bi jihad bi ibadatihi wa kullu amalin ma yardo alaihi. Malah aya hiji amal anu dipikarido ku Allah teu jelas amalna mangan Allah ridho bakal ngasupkeun eta jalma ka surga. Nu kahiji aya jami lebet surga bi ilmi ku ilmuna. Para sahabat naroskeun, manhum ya Rasulullah, siapa orang itu? Kata Rasulullah, Amr bin As wa Abu Hurairah. Amr bin As tos mayunan jeung Abu Hurairah ku ilmuna. Tinggal Pak aya contona ieu teh tinggal. Jadi lamun urang lamun bapak ibu resepnya ilmu engke teh bakal nuturkeun sahabat nu ieu. Pan sa Rasulullah anu jami lebet ka surga teh 70.000 bigoiri hisab tanpa dihisab. Ya, 70.000 itu. Orang yang ikut ibadah haji saja pada zaman Rasul itu sudah 100.000. Sudah ada sisa 30.000 yang dia belum bisa masuk surga tanpa dihisab. Dugikeun ka aya jami sumping ka Rasulullah. Ya Rasulullah, wios abdi mah anu ka 70.000 wes nah, nu terakhir abdi hoyong ka surga. Cek Nabi teh, sabako ka ukasa. Bieu nu terakhir teu ukasa. Eta sahabat Pak, teuing urang. Jeung Rasul uninga eta nya ukasa. Padahal anu lebet ka surga teh mun kudu katataan sadayana 70.000, anu ka 70.000 nu terakhir teh ukasa. Rasul pinter nepikeun ka tiasa nyebatkeun jalmina sabako ka ukasa. Bieu nu terakhir teh ukasa, janten abdi moal atuh cenah. Heuh bi atuh kapiheulaan. Kirang 2 menit. Mun tadi mah cenah di dieu nagog cenah. Akhirna ngaleos ngobrol we di pangkeureun Nabi. Biasa ku jami anu kecewa mah kitu kan, ngarobrol di tukang. Maka lamun anu ngarobrol di tukang eta teh kecewa sakitu.
Nah, akhirnya dia ngobrol, maksudnya Nabi orang pada sarwa ngilu saja Nabi, tapi orang teu asup anu 70.000 ka kuping kadang ku Rasulullah dia terdengar. Akhirnya kata Rasul, kadi cenah tong ngarang ngomong wae. Ini ribut teh cenah hoyong janten tas kieu kadi akhirnya apa, ibu dicalukan ku Rasulullah tinu 70.000 hiji jami kengeng nyanak 70.000. Cing kira-kira aya peluang. Tapi ka urang Bu, Pak, tina 70.000 tiap hiji nyanak 70.000. Rada aya lemeng-remeng. Berarti mun 70.000 tinu hiji nyanak 70.000. Jadi sadarana sabaraha? Sadarana sabaraha? 70.000 kali 70.000 sabaraha? 40 naon? 4,8 miliar, 48 miliar. Lah, sok etang di buminya di neraka. Nyanak ge sok anu nyarana HP ngitung di dieu keneh. Sok. Bu 4,9 miliar Pak atau 49 miliar? Doakeun ku sadayana nya cing. Mudah-mudahan cing sehat. Alhamdulillah. Keneh. Taya Allah. Nemongkeun hiji perkara da urang. Ya. Ieu teh kamu nurunkeun tingkat takabur manusia. Alhamdulillah. Mudah-mudahan murang kalina cing sehat deui. Ibu Ramana cing kiat janten kiparat dosa-dosa. Raskennya punya? Pak, stop rasken sedap deui. Ka mana nu eta? Oh, deui Ustaz ge. Iya. Ya, jadi ada orang yang dia itu kata ataupun ada orang yang masuk surga itu dengan ilmunya. Sanes kapungkur para sahabat teu garanu ilmu, tapi Rasul ketika ditanya, "Ya Rasulullah, saha cenah lebet ka surga ti payun ku ilmuna teh?" Amr bin As wa Abu Hurairah. Ari Amr bin As mah tiap ditanya hiji masalah bisa ngajawab. Ari Abu Hurairah mah panggetona lamun geus diajar. Begitu. Sampai kata Rasulullah, Abu Hurairah ketika didoakan oleh Rasulullah, dia akan menjadi orang yang tidak pernah lupa ketika dia itu menuntut ilmu. Ya, jadi Abu Hurairah Bu, upami nuju diajar teh can kantos aya hilang. Can kantos aya hilang. Tah eta bedana. Jadi Abu Hurairah mah teu pohoan, urang mah babari keun bae da urang. Ya. Cing Bu sakieu banyak naon sababna aya jami lebet ka surga ku ilmu. Paman arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi wa man arada bihima fa alaihi bil ilmi. Sing saha jalma mun hayang dunya teangan ilmuna, sing saha jalma nu hayang akhirat teangan ilmuna, sing saha nu hoyong kaeng duanana sok kudu aya sumanget nyara ilmu sakitu. Atuh papeureureun urang teh teu bogana naon atuh ilmu-ilmu sakitu we. Tapi cek Nabi kade tong aneh aya jalma lebet ka neraka ge ku ilmuna. Ka surga ku ilmuna, bisa ka neraka ge bisa ku ilmuna. Kenapa? Dengan ilmu yang dia pelajari, bukan untuk membuat orang itu lebih masuk ataupun memasukkan ke surga, malah ngahajak ku ilmuna teh keur nyilakakeun jelema. Jadi jebret we, jelemana mah pinter Pak, ngan ternyata dia menjadi ahlina. Mata dina hadis aya punya pangheulana asup ka neraka saha? Al-alim, orang yang berilmu tapi dia ternyata mencelakakan dengan ilmu. Mudah-mudahan Bapak Ibunya, mudah-mudahan sumanget nyari ilmu ieu nya ngahampangkeun urang di akhirat teh. Insyaallah. Diundang ngaji teh ka ditu ka dieu. Kan beda teu kudu sakola ilmu. Teu kudu sakola Pak. Nu penting mah nyari ilmu bae. Keur naon sakola ge ditara diajar. Dan yang penting mah diajarna lain sakola. Aya budak sakola tapi tara diajar, aya budak tara sakola tapi diajar. Eta we nu pokon. Da urang ge teu sakola ieu teh Pak. Mata ngariung di dieu teu sakola ieu teh. Tapi alhamdulillah kita sedang menuntut ilmu. Mata Rasul tinggali Amr bin As, setiap ada masalah dia akan jawab dengan ilmunya. Tapi kalau Anda ingin mengetahui arsip ilmu Nabi, ayana di Abu Hurairah diarsipkeun dina otakna ku Allah. Ngahaja da ku Nabi didoakeun nepikeun ka Abu Hurairah mah ilmu naon wae tos siap arsipna aya.
Alhamdulillahnya aya contoh. Mudah-mudahan urang teh Pak Bu pangkeureun Amr bin Asar Abu Hurairah. Mun tadi teh anu 70.000 tukang ngeunangna. Ibu tinggal di Abu Hurairah tuh di pamengpeutnya. Yang kedua, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yadkhulul jannah, dia akan masuk surga bi ahlihi, karena dia itu mengurus keluarganya. Kade Pak ngurus keluarga teh tapi surga kan? Bukan yang ngurus keluarga tapi surga. Ya Rasulullah, wa man huwa, katanya, siapa orang itu yang akan menjadi contoh bagi kami, katanya, untuk masuk surga, untuk karena dia mengurus keluarganya. Kata Rasulullah, wa Umar wa Ali bin Abi Thalib. Tinggali sina Umar jeung Ali bin Abi Thalib. Naon margina Bu? Umar adalah seorang sosok manusia yang dia hebat mengurus istri dan anaknya, termasuk Ali bin Abi Thalib yang sangat perhatian terhadap istrinya. Hebat. Mudah-mudahan Bu Umar dan aya hiji kisah, aya jalmi ngahaja rek curhat ka Umar, rek nerang rek ngadugikeun yen bojona teh cenah ieu teh ya Allah, budak bojo abdi teh Umar cenah teh kieu cenah piomongkeun cenah. Nembe ge bade kalebat bumi Umar, kadangu istri Umar keur ngajorowok ka Umar bin Khattab. Mohon anu dongeng ieu teh gini kan. Jalmi anu bade curhat ka Umar, rek nerangkeun sapamajikanana cenah piomongeun wae. Mohon cenah piomongeun wae. Namanya ge bade sumping dilebet di luar bumi Umar, geus ngajorowok bojo Umar. Ya. Jadi dia dengan suara yang keras, cek ieu jalmi teh, cenah tadi narek curhat bojona arep teh bojo Umar ge kieu cenah. Punten Pak, da teu saaba, da bojo Umar kan opat teh sabi sadayana, tapi Umar mendidik hebat. Dan ternyata Umar diam ketika istrinya itu dia itu ngajirewek ka Umar bin Khattab. Kadangu ku ieu jalmi teh. Balik deui, rek curhat teh jadi. Tapi rek curhat keluarga, Umar wes na kieu kitu. Akhirnya Umar tahu dia itu ngaleos. Kemudian kata Umar, "Kadieu sih." Ya, apa ngaleos bahasa Indonesia? Ya, Umar tahu dia maleos. Akhirnya dipanggil. Kadieu cenah budak. Kadieu arek naon cenah kan? Ya Umar, katanya, tadinya aku mau curhat kepadamu, katanya, tadinya aku mau menyampaikan masalah istriku kepadamu, tapi aku di luar mendengar istrimu menjerewet. Oh, nggak jawab, kan? Tapi teh cenah jadi leungit, cenah rek curhat teh cenah, sabab naon? Cenah kumaha, cenah boro-borona abdi cenah Umar teh kieu. Tapi Umar kemudian beliau mengatakan, "Keheula atuh." Kenapa aku diam ketika istriku berteriak? Karena aku memahami istriku tadi capek. Dia sudah memasak, dia sudah mencuci, dia sudah menyetrika bajuku, dia sudah menyulam bajuku, dan dia sudah mempersiapkan untuk mengurus anak-anakku. Maka aku diam tidak melawan karena aku tahu mungkin istriku sedang meluapkan kelelahannya. Tidinya cici, Umar, ini sabar, bojona aja jerewetan, cari kue Umar. Nah Umar tengiri ngamak, tengiri ngajerewetkeun bae capek. Ya Allah. Tuh napa bapak-bapak dengikeun cenah teh. Naon dengikeun ngadarengikeun. Matak marelong. Ya. Pan urang pun ngajerewet salah ke samahan ngajerewet. Misi kurang keneh frekuensina ditaikeun. Ya. Dan yang paling hebat ketika Umar berada pada istrinya yang kedua, beliau tidak pernah menyuapi atau beliau tidak pernah makan, kecuali dia harus lihat dulu istrinya, dia itu makan lebih dulu. Umar mendugikan kayak gitu. Jadi ninggal bojona can ngahuap, can waka ngahuap. Moal ka tepi urang eta. Ngantosan kieu we, bojona tos lep kakara namanya Umar menunggu makanan sebelum istrinya dia itu sebelum istrinya dia menyuapi dirinya dulu. Punten Pak, kusim kuring can kaamal kan. Ya jujur we naon, da atuh da tuangna di luar, jadi teu apa sih mun bojokeun taruhan. Bantuangna di luar. Sakapeung urang parabut geura nog hiji ge. Si guru bapak, cing atuh sok daguan heula.
Kade pak urang sabar ninggal bojo tuang heula teh di kantosan teh kade jadi pahala. Setiap suapan yang kita lihat dari istrimu akan membuah rezeki dan pahala bagi kita. Ya Allah. Nuju itu nuju didangukeun. Kalem atuh ibu, kepa urang kayak gede urang pencet sakali atuh. Marukana ieu teh keur ngadedetkeun bapak-bapak, kayak urang dedetkeun sarua. Ya. Dan Umar bin Khattab beliau selalu dia akan melihat apa yang dipakai oleh istrinya, beliau perhatikan, takutnya nanti pakaian yang dipakai istrinya ada terbuka auratnya. Umar kile ningali bojona di baju teh dugi ka tamat naon sababna sieun engke di baju tapi katingali auratna engke kaula anu bakal ditanya ku Allah dugikeun ka kitu mata ka surga ku sabab ngurus keluarga. Hebat luar biasa gitu. Oh, ku Umar bojona di baju begitu katingal kade eta aya keluar katingali ku batur bisi kaulang ke di akhirat cenah disiksa ku Allah. Tuh. Urang pernah haja gitu. Nya. Sok. Baik itu katingali geus cenah bae. Ngarah katingali salaki bapak teh cenah katingali. Jung bisi ajeleng-ajelengan. Tah. Umar menunggu istrinya atau menunggu istrinya makan terlebih dahulu dan memakai pakaian. Kene pada nuju diajarnya, kene can nepi ge keun bae dan nuju diajar. Kalau Ali mah kumaha? Pami Ali mah Bu. Ketika Siti Fatimah sakit, beliau bertanya, "Ya Fatimah, ingin apa engkau?" Sok hoyong naon? Ditawisan ku Ali. Ya makan gering aja sih ngaring kuku hayat tuh. Lain tawaran dahar ngaring kuku tinggal di batu malesap cenah atuh senam moyah kieu teh cenah. Ieu meuni ku uleun cenah. Bu eta singkapkeun cenah eta. Karunya keur panas tiris. Ya. Akhirnya kata Siti Fatimah, "Ya Ali, aku ingin delima," katanya. Geus lila teu dahar delima. Ya. Teu tos lami teu tuang delima. Dan Ali akhirnya apa? Anjeuna ngaleos keluar namut artos ka sahabat. Kaula cenah. Itu pun bojo hoyong delima tapi teu gaduh artos bade namut cenah sakedap we cenah. Namut cenah sadirham. Itu pun bojo hoyong delima. Ieu patinggalinya ka surga duga kieu. Ya, akhirnya dikasih pinjaman dan dia kemudian meser delima hiji. Di tengah jalan aya aki-aki keur ceurik. Aki-aki kerja. Akhirnya aki-aki teh nu ceurik teh ditaros ku Ali bin Abi Thalib. Bahasna aya naon ceurik? Saya dari pagi belum makan katanya. Dan perutku kosong dan lapar katanya. Tapi aku menginginkan delima masuk ke dalam tubuhku. Alah siapa ngan hiji? Ngan hiji lamun dibikeun kasih aki ieu cenah atuh kumaha Fatimah ieu hoyong ieu teh lamun dibikeun ieu ka lamun dikepasieun ka Fatimah ieu karunya ieu sarua keur kalaparan. Akhirnya Ali bin Abi Thalib dengan kecerdasannya dia memakan lalu dia potong delima itu diberikan setengahnya kepada si kakek-kakek itu dan anu satengahna dicanak ke Siti Fatimah. Begitu buka panto di payunan ku Siti Fatimah. Tadi nama nuju ngaribuk Siti Fatimah. Katinggal salakina neangan keur manehna dol jaja. Udah sok kitu Pak lamun bojo urang kali sok. Hoyong naon? Hoyong emas. Jual langsung. Nya turang meuli ayeuna. Da anu tadi panas tiris jual langsung. Jual turun. Nah, akhirnya apa? Lalu kata Ali bin Abi Thalib, "Aku tidak bisa memberikan yang sempurna. Delima ini setengahnya karena tadi aku menemukan orang yang dia kelaparan dan butuh delima maka aku bawa setengahnya." Kemudian kata Siti Fatimah, "Aku sudah sehat dan aku sudah tidak sakit lagi setelah aku tahu engkau memberikan bagi orang yang membutuhkan." Ini bahagia ke surga banyak pun dan nyewayahna. Alhamdulillah kadek bisi urang tuang raos tinggal bisi bojo di bumi itu bisa dahar jeung nanaon dong. Begitu tuang raos teh urang beuki inget ka bojo beuki ngeduk ya keur pun bojo jadi ka kitu
sanes teh kenging Pak sok wayahna sugan we atuh urang ge bunya ngurus ibu ge sami kacaro ge sami keur ngora mah galon teh di kieu tah ku sorangan ayeuna mah nyanak cai ge ngadereng teh bantuan ku ibu ka dieu bapak ku ibu sia cai na di so dikitukeun ya Allah eta dugikeun ka Ciramai carogena nuhun sananya heses narek kieu Pak tah ieu hoyong ka surga ku ngurus keluarga sok sakitu cing saroleh cing nyara nya nya ka bojo Pak ngaraul ieu bapak pada ngaharulang ieu eta lah mohon nya ka bojo tong ka dijawab ibu-ibu atuh ibunya kacarog ge tarik gitu Pak tak sing dengikeun tah ya saya menyebut bukan untuk dimomoy tapi lain kedah ditutupan kabutuhanana hatena jaga bisina bisi pinaraka tah nu ieu ge nu teu dijaraga nya jelebet makanya sekarang ada anjuran kalau Anda jadi pejabat entong katinggali gaya hirup teh tong luhur teuing cenah jadi we tinggal maksakeun anu eueuh kudu aya nah mending keneh jadi pejabat tapi unggal penting ngimpi di udag-udag KPK atau mending jadi rakyat tapi unggal penting ngimpi di udag bidadari sok bapak mending nu mana nu ieu mah gegebegan we unggal penting teh dari udag-udag ngimpi na eta nu ieu mah serenge atuh dari udag bidadari unggal penting ya patah tong tararik teuing ibu bisi ngajalep perut Pak tos we lah nya pasenya tinggali batur cenah tinggali geus ganti deui mobil ari urang kieu keneh capek atuh bisi salaki teu mampu tos nu penting mah tepi ka dieu bapak ge entong ka olok ku pamajikan nya atuh cenah urang neangan heula ti mana we Pak pokok mana ganti pokona wah daripada ganti mobil mending ganti pamajikan nya sakitu ari teu mampu mah nya mending keneh kitu we tah urang mengadoa ka Allah leres Bu hoyong nuju teh damang di bak meserkeun teu lima Bunda pingin apa peperieun keur sehat tara ditawaran atuh keur gering-gering nawaran atuh Pak hoyong naon sok nyarios hoyong sop kaki salakina teh jual ka sumur papan hajigi ka dieu pan mah hoyong ka sop kaki akhirna sukuna di kumah sukuna di kumah caina dipake ngesop ieu sop kaki naon kaki bapak lain sop kaki ieu cenah ini Pak ya ini alhamdulillah ya kan Ibu alhamdulillah ngarasa rehat insyaallah nanti ya saya sudah umumkan kemarin nanti ada acara khusus di salah satu televisi di Jawa Barat di Baduk TV setiap hari Jumat jam 7 pagi sampai jam 8 ada konsultasi keluarga ya dan insyaallah ini akan tayang bulan November dan majelis taklim ini kalau ada mau daftar silahkan jadi majelis taklim mana itu daftar nanti tayang di televisi live tidak rekabat itu langsung live ya Ustaz abdi yang majelis taklim Anissa 20 Jabi kayak ngiring sok ngiring bapak-bapak ngiring mana sok kenana yuk udah ngariung ya setiap hari Jumat pagi jam 7 itu akan tayang di salah satu stasiun televisi di Bandung ya kene da ieu mah keur ini wajah aki-aki nah utara agar peng HP karena saya banyak yang meminta Ustaz abdi mah taranya peng HP hayong ngalaju dina nya aya ke dina bulan November insyaallah bab keluarga bab murang kali ya bab usaha udah ngobrol we gitu jadi dua deui wa bimalihi aya jami lebet ka surga ku hartana bulubus ka surga ku hartana ya Rasulullah siapa dia Abu Bakrin wa Abdurrahman bin Auf Abu Bakar jeung Abdurrahman bin Auf lebet ka surga ku hartana
dugikeun ka Abu Bakar mah sehet hartana teh bade ngantunkeun Abu Bakar mah acukna tinggal hiji jubah eta ge geus soek ti ditu ti dieu kaput di dieu berewek ti dieu kaput di dieu berewek ti dieu akhirna ngangge kawat ku Abu Bakar sumping malaikat ka Rasulullah saur Allah eta Abu Bakar teu isin ngangge acuk tina kawat di kawatan kitu saur Abu Bakar dugikeun ka Allah kaula mah teu isin da beak harta kaula mah keur ngajalankeun syariat ti Allah jeung Rasul saya langsung saur Allah salam ka Abu Bakar surga tos disiapkeun ka anjeunna sabab hartana beak keur dina jalan Allah aya jami gini banyak lamun keur acara anu lain keur acara Allah meni babari gogolosoran keur acara di jalan Allah meni hese aya nu kitu da urang mah ulah kos Abu Bakar saya da moal kaos Abu Bakar pas saya acuk atuh urang Abu Bakar dudikeun ka kitu yang kedua Abdurrahman bin Auf kenapa karena beliau pun adalah orang tetapi kata Rasulullah cuman beda Abdurrahman bin Auf mah anjeunna lebet ka surga na ngorona Abdurrahman bin ngorona Pak Abu Bakar mah henteu ari Abdurrahman bin Auf ngorona ya Rasulullah nah da Abdurrahman bin Auf mah bade ngantunkeun na ge hartana loba keneh mata ka surgana ge ngorona eta teh jadi nu beunghar loba sodaqoh tapi ngoronangkeun naon margina darek pupus loba keneh hartana sakitu kabayang nu tara sodaqoh Pak nu tara sodaqoh begitu maot loba keneh hartana teu kabayang di ditu Abdurrahman bin Auf ngorona sakitu we atuh kitu ngoronangan ya Allah ada berat ieu mah nya ada berat mata kusa didoakeun sok cing baleunghar tapi cing barokah sakitu cing barokah Abdurrahman bin Auf we buburialan bu artosna tapi anger we ka surga ngoronan ceuk nabi mudah-mudahan ya tinggal kenceleng ditong gegebegan ki agar rebeg ningali kenceleng teh siga nu sieun alah sia kenceleng ngaliwat jeung dikersakeun kenceleng mah apaleun anu moal mere sok ngahulang hareupeunana tah tuh Pak saur Ustad mah kieu we bagi harta urang hiji keur Allah dua keur urang anu katilu keur aya batur anu butuh tina harta urang sakitu nya untung saep keur nyalira tinggal Abdurrahman bin Auf gitu. Terakhir wa bi ibadatihi aya jalmi asup ka surga tina amal-amal sunatna tina ibadah sunatnya saha ya Rasulullah Bilal wa Abu Darda Bilal jeung Abu Darda Bilal pan sorana gitu ka kuping di surga sora cenalna kudu ditaros ku Rasul ya Bilal nah boga amal naon anjeun sora senal anjeun cenah eta geus ka kuping di surga dia mengatakan saya selalu tidak meninggalkan salat sunat kitu nya Abu Darda mah tos teu kabayang deui Bu naon markina Abu Darda mah kantos dugikeun ka bojona curhat ka Nabi sabab Abu Darda mah tekun ibadah we dugikeun ka bojona can kantos dicabak-cabak acan nya aya di dinya nah dina salat dina ibadahna ngan kana bojona benten ku Rasul diterangkeun bojona Abu Darda mah dugikeun ka laporan curhat cenah pun lancik teh cenah ahli ibadah ya Rasulullah ngan abdi unggal wengi tara dicabak aya anu dicabakan wae tara ibadah iya mah aben we ibadah dugikeun ka dia tidak pernah tidur dengan aku karena aku melihat selalu dia sedang menghadap kepada Allah cek Nabi ka surga ku ibadahna ngan mungkin dia akan ke surga beda dengan yang tadi Umar dengan Ali Bilal tuturkeun Bu atuh urang teh tinu opat nu tadi teh meunah atuh nu mana heula keun wios bisi Pak punten bisi ku ilmu urang teu dugi ku harta teu dugi ku keluarga teu dugi loba kakurangan atuh ku salat sunat nya kudu sarunat sampai terakhir Rasul wa bikulli amalin yardo alaihi yadkhulul jannah engke aya jalmi amalna mah teu apaleun nang Allah ridho yo Rabbi ayyusyain hada ya Allah ari abdi ieu ka surga kunaon cenah cik Rasul teh tuh cenah budak anjeun sok ngadoakeun da anjeunna bageul ka budak jadi soleh budak anjeun ngadoakeun dugikeun ka anjeun labut ka surga anjeunna teu apaleun amal naon hari teh budakna ngadoakeun ka surga. Alhamdulillah ya. Ibu bapak mudah-mudahannya urang doakeun sadayana urang lebet ka surga tinu amal nu dipikaridho ku Allah.
urang kempal sadayana lain di dieu hungkul engke urang sadayana tepang di mana we matak tong bosen ngaji mah da aya wae ilmu dina Quran teh 6.660 ayat maknya Pak ku umur urang moal tamat sok. Makanya Allah mengatakan dalam Al-Quran watilkal jannah allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Mudah-mudahan insyaallah ibu bapak sakitu anu teh sakapihatur mangga sok tinggal ibu peseran tuh ari cala bapak sok tinggal tukang non mun tiasa mamuliti dieu teh sareet ngarah barungah ngadoakeun urang sadaya keun bae teu butuh ge beuli minimal bikin kanu peryogi Ustaz abdi misalnya ada kamari tos meser cenah ieu mah keun wios bisa aya batur nu peryogi insyaallah mudah-mudahan kita pangdi sanes waktos di tempat anu sami di tempat anu sanes. Terima kasih semuanya, mudah-mudahan PRC Persis semuanya insyaallah akan maju dimanapun.